Cek, tulungan abdi lah. Tulungan naon, Cek? Abdi parka nyesa itu, da tulung pangbelaskeun saeutik, bisi bau dicicingkeun mah. Nah, Ece rek ka mana gitu? Eta digoroan ku Pak RT. Eta buru-buru kudu ka imah. Teh nek naon atuh? Oh, nyahe ge tuh. Kayak dipangbilaskeun ai saeutik mah. Heueuh, tulungannya. Heeh, heug. Saeutik. Cek, tulungan lah. Tulungan naon deui? Anter yuk meuli bahan kue. Ah, can mani, Cek. Sagala mani atuh. Geus kitu da kadinya. Oh, hayu atuh. Wah, hayu buru. Ke mana di cenah? Ningali lakeun. Cek, buru atuh. Ke atuh neangan heula helm. Ah, sagala make helm atuh. Geus we abi wungkul make helm mah. Eh, bisa aya polisi engke ditilang deui. Oh, polisi di Ciherang mah. Da lain ka Ciherang. Ka mana tuh? Ka Tasik. Hah? Cek, Naon, Cek? Keur naon? Keur ngadaweung. Ece rek ka mana eta? Rek nyaba nya eta. Oh, Lain, Cek, tulungan lah abdi. Poe ayeuna teh nek aya nu nagihan ka imah. Ari taun duitna euweuh receh. Terus? Minta tulung atuh pangnalangankeun heula. Sabaraha kitu? Ah, da teu pira. Abdi euweuh receh ieu teh. Duitna geblegan wungkul. Oh, heueuh atuh. Kendai ke ku abi ditalangan heula. Si eteh-eteh nu aya karangan di dieu pan? Heueuh, Heueuh hege atuh. Nuhun nya. Heeh. Hah, siga itun. Teh. Bade ka Cemarimar? Muhun, ka mana Cemarimarna? Eh, nuju nyaba si Ece mah. Oh, nyaba. Tapi tadi tos talata ka abi, saurna pangmayarkeun heula. Sabaraha kitu artosna? Oh. 500 ribu. Hah? Geuning ageuh. Muhun da sakitu. Cenah tadi saur si Ece teu pira. Nya meureun bagi si Ece mah artos sakitu teh teu pira. Geus teu balik deui wae si Ece mah. Cek, tulungan lah. Mung ah. Eh, buru atuh, Cek. Ah, Ece mah ti kamari ngan teu balik wae. Moal ih. Ayeuna mah teu pira da. Teu pira, teu pira. Nek naon gitu? Pangaputkeun calana budak saeutik. Ece mah sok rapi geuningan. Gusti nu agung. Geus we atuh biceun calana geus kitu mah, Cek. Sakitu loba duit oge Ece mah. Geus we atuh pangmeulikeun deui nu alus. Ari meuli baju budak nu alus di mana nya? Meuli baju budak nu aralus mah mending di ditu, Cek. Di DNW Baby Collection. Wah, heueuh nya. Heueuh teh. Di DNW Baby Collection menjual berbagai macam jenis pakaian bayi dengan kualitas terbaik dan harga yang sangat terjangkau. Bahannya yang halus dan juga lembut, cocok sekali digunakan untuk bayi. Karena kelembutannya akan memberikan rasa nyaman pada kulit bayi. Tersedia berbagai macam model pakaian dengan pilihan warna yang sangat lengkap. Dan tentunya dengan motif yang sangat lucu-lucu. Selain itu, di DNW Baby Collection juga menyediakan berbagai macam perlengkapan bayi seperti bedong bayi, handuk bayi, gendongan, sofa, tas, perlak, sepatu, dan aksesoris lainnya. Pokoknya lengkap banget deh. Jadi gak usah bingung lagi kalau nyari baju anak ataupun perlengkapan bayi karena semuanya sudah tersedia di DNW Baby Collection. Cek, kan Ece geus ditulungan wae ku Abi. Tah, ayeuna mah bagian Abi nu ngenta tulung. Ngenta tulung naon kitu? Pangmentakeun nomor Kang Asep lah. Eh, jang naon? Jang PDKT, Cek. Abi resep ka si eta. Hi. Abdi mah soga nomor si eta mah. Wah, heueuh nya, menta tuh. Ah, embung ah. Ih, naha? Soalna abdi ge bogoh. Bruh.